Meuleuh teh sedekah. Meuleuh oh sedekah. Biasa sih. Soda api. Anjing goblok. Meuleuh teh sedekah. Biasa sih. Kemana ke setan ngomong duit tah. Soda api gitu. Balurkeun soda api cageun. Ajang Ieu mah kan salah. Sopan. Tuh jeung batu. Mana kemana ke sadakoh? Kemana ke hiji dua. Delapan dari hiji. Ka sedekah. Kamana ke bahasa teh? Soda api. Sedekah. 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 Si mah salah. Cuman mah sing dekat. Sedekah sedekah goblok. Sedekah. Goblok. Merante embun sayang sayang. Sadako kamanakeun. Biasa beas duit tak. Duit tak biasa kamanakeun. Dibalurkeun ka dieu balurkeun. Ah. Ih, anjing goblok. Lah tek sih. Nyon. Seserian wae seserian. Dagoan saeutik. Sedekah ka sedekah. Sedekah kamanakeun. Meser, meser material balurkeun. Soda api. Jepek goblok setor. Sedekah kamana ke sedekah kamanakeun. Sedekah kamanakeun bae selesai. Ha? Ah, kuduna nepi ka warga eta teh. Tuh ieu loba ngomong teh kadenge atuh. Tak ngomong aing. Di material meser, balurkeun soda api. Si anjing. Heeh atuh. Sedekah kamanakeun. Waing waing dalibut sok. Delapan waing cah. Dalibut waing cah, delapan waing cah gigikeun. Ti dieu mah kalebak ka ditu lurus. Kamanakeun? Soda api di kamanakeun heula. Waing bade teu bade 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 kese bade amak bade amak kan kai mana sadako goblok biasa itu 200 anjing. Desa waing. Ieu na ye. Oh, sadako. Salam ka dia. Age sadako sih ubun mah nya. Nah, nah, letek si anjing. Sedekah gitu. Sodako. Soda api soda. Misalkan beak. Kamana ke sedako geher. Kamana ke kauang hiji kadua. Mana kamana ke kapesas wae dieu. Ada sedekah. Heeh, benar benar. Sedekah. Benar benar. Ayo sedekah mah. Sedekah kamana kan? Biasa sen duit tak. Banyak rek sedekah ku soda api. Sedekah. Salah wah. Bahasa mana uang na kamana kan heula. Kamana kamana kan uang na. Kamana ke ah kamana kan? Meser soda api, meser naon? Tatap mataku, tatap mataku. Kieu, age sieun mandang sieun. Meser ambek soda ambek soda api. Ieu ieu nan. Marendos. Lain beureum kubur. Mana ka bajikasi osi kemana keur kabogo kabogo ngadat batu kamana sedekah mana ka beas duit. Sedekah mah sedekah. Sedekah. Duit sedekah. Sedekah sedekah tanya. Sedekah. Coba kau sebagus sebagus yang terakhir anjing. Sedekah mah sembako. Sedekah sedekah. Ada ada si Uyan naon angut-angutan tingali sudah si Uyan mah gituan. Cicing, cicing ganci anjing geunah urang ge. Geunah urusan campur urusan. Uyan dibere sedekah. Nya, be ayam mam. Tungguan lah. Ke tungguan babi. Tas ieu, wae beak ke serangan. Tungguan lah yan. Kamana kamana ke sedekah ge sayang. Ada mah si anjing. Tengok. Ini goreng tungtung na. Di siapa coba ceknya. Sedekah. Bapak nggak ada di kapatul. Di mana sedekah? Kamana ke kebesna? Rek sedekah. Mana sedekah anjing? Sedekah. Sedekah. Tah, kadangnya goblok. Lah. Baca kok baca. Manehna. Sedekah. Contohna eta. Maneh kopi mana duitnya sedekah kebenaran. Nah, oh, jadi emosi. Sedekah. Oh, aduh anjing ke par tah goblok setel anjing tah goblok kade Kedenge sedekah kabeh ya Ki. Amangan wae. Jelas lah, sok jelas. Meureun duitan 400-na 8 juta. Sedekah. Sedekah milik Sedekah. tah sedekah. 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 Gitu. Rek sedekah. Sedekah. Oh, geus wae. Si Ubun mah sedekah-sedekah we sedekah. Aneh Mana rek sedekah ditu. Sedekah. Wah. Tah sedekah uangna uangna Sedekok. duitna. Abi mah sedekok naon? Sedekah. Nah, sedekah kemarin rek sedekah. Sedekah. Rek sedekah. Rek sedekah kemarin teh. Sedekah. Jadi anteur. Sadar. Kadang-kadang uang. Kadang wae hiji kadang kadua katilu kamana ke duit-duit sedekah. Kan sedekah mah dibagikeun. Kamana Sedekah. kamana lah. Bayar lah. Oh, dipitipkeun Bayar ka lah. Ubun. Nitip duit anjing. Ke aing kata kemana uangna? Kamanakeun duit sedekah. Sedekah. Ini sedekah heula. Sedekah goblok. Kamana kan? Hah? Oh, kata duit Ajak sedekah. ribut ajak dia apa gue sih? Nah, itu uya pernah pernah. Ya uyan teh dibere sedekah kumaha adeung teh. Wes. Aduh. Mama, age mana? Tah sedekah tah. Sedekah beda biasa sedekah aduh. Dikamanakeun. Ka ka uangna duit ke KTM. Dikamanakeun ku ubuna dikamanakeun. Banyak hasil. Pada anggo sedekah. Jajan jajan mam, jajan sangu. Oh. Pan sedekah sedekah. Wai kampung anjing ah. Pan pakai sedekah. Sedekah sedekah siapa? Sedekah. Si liang tai anjing. Sedekah heula ke duit. Jepe, untung di mana? Awas dewa wai. Di mana? Di mana? Di mana? Sedekah. Tok tok. Maaf maaf dong gitu berarti saya tong gitu nya. Sedekah, mana teh sedekah. Nya Nya. Bisa sedekah. Jadi Mang Adeung Mana mau uyan seper, teh mana? mau sedekah. Sana, sana eta sunut mana? Eta lah kemarin. Habis super. Nya. Sunut. Entos we. Oh. Kieu melentek sedekah ka mana? Sedekah mah kan, sedekah mah ka masjid atuh. Sedekah. Sedekah siap. Oh, anjing. Kai omongan Ya duitna kamanakeun Gun. Dikamanakeun. Mana teh dititipkeun ka Ugun. Heeh, gitu juta. Dikamanakeun jadi ka Uguna. Sedekah. Meuli da beas, meuli kan duitan duit. Belentek Nggak baso, nggak baso. Taruhan. Nggak baso, masarkeun baso. Uang. Aduh. Eta duit sedekah meureun, madeun. Omongan wae. Dibelikeun baso. Pang dewa sakeplok wae Indonesia. Emang ada nuang teu? Basona. Basona ngemam. Bareng anjing. Bareng kan saruana berarti atuh. Jadi saruana kada duit sedekah. Masuk masuk melentek ka sedekah. Sedekah. Melentek uangna. Sedekah, uang sedekah. Heeh, titipkeun ka Ugun. Sedekah. Kan titipkeun juta Nya kita. sedekah. Sedekah sih. Aing Sedekah, sedekah. Eh, eta kayak gitu mana pandangan eta kayak gitu. Age Sedekah, sedekah age sedekah kamar sedekah sedekah sedekah. Sidik sedekahnya. So sedekah biasa sih. Kadang mau Kamanakeun Gun dititipankeun. nitipkeun ka aing. Kamanakeun Jajan baso. Aduh, dipasarkeun baso. Baso. Bener we anjing. Omongan warga. Jeung saha dibelikeun basona jeung saha taros. Taroskeun, taroskeun. Ugun sarwana. Ngariung di dieu ngariung. Mana biasa sasen uangna juta Uyan. kapan wain gampang. Naon beasna? Heeh. Dilewat. Heuh anjing. Diliwat dah nama. Mang Adeung ngiringan Mang Adeung. Tengah aja si goblok. Oh tengah aja paingan tadi diajak ngamuk teh. Kok si goblok tah di anjing dah. Nah, sedekah mana sedekah daya tuh. Mana mana si A mana eh. Mana sedekah daya mah. Coba sedekah deui moal cenah. Hah? Bari sedekah deui moal. Mana KTM mana keterangan seteh. Kapan sedekah? Sedekah. Anjing. Sedekah. Sedekah. Heuh sedekah kehet. Jepe anjing. Kuduna nepi ka warga eta sedekah. Meuleun meuleun apa ka warga. Heeh. Aya seueur. Seueur pada ge seueur pasarkeun baso. Nya aya aya tamuna awewena Ngajajar baso dia pasar baso tadi teh. Apa tuh? Sedekah sedekah anjing. Iya mah amun sedekah kehet. Mana juta KTM na. Nya pasarkeun baso ngariung di Jeung dieu. omongan warga lain mah. Heeh. Biasa. Jadi omongan lah. Dari omongan wae atuh. Bener. Tenang ke warga kadarieun eta sedekah. Kadarieun bener. Mah, jadi super bener. Eta sedekah kumaha atuh. Nuhun. Nuhun, makasih. Nuhun. Rek sedekah. Eta teh duit sedekah eta. Heeh, pada teh dipeserkeun. Lah, meunang sedekah. Ieu tah sedekah. Sok ke soek deui duitna. Ipi. Iya, tah meureun teh sedekah ka Sok titipkeun deui ka Ugun teh sedekah gitu. Age kam kam Sok sodakohkeun deui. Ini meureun Sedekahkeun ulah kumat dikeun yang sedekah. Nya nya eudek eudek. Sok cing Sok sok kaugunkeun. Sedekah, ini sedekah apa? Iya. Ah, kieu ceritana. Tong digesek-gesek ke soek. Soek deui teh. Ke soek sedih. Ke jeung ke. Sedekah deui. Heeh, sedekah deui titipkeun deui. Saya meneh. Ngipi ada kai. Kumaha? Aya be ayo napa? Napa ketek? Suyan. Suyan rek nagih ieu jang sedekah. Heeh. Uyan teh yang sedekah, mau sedekah, Gun bikeun heula we Gun. Saya aya Gun. Nah, sampai kena lah we. Duit Mang Adeung heula tuh. Sampai kena lah. Sia minta. Sedekah. Kieu kieu hayang gawe manteng. Di mana? Aya gawe. Gawe beas. Sa, no, gawe beas. Nah, di mana? Jadi ngapuh gitu gawe. Ya. Sok uyan teh yang gitu yan. Mana duit sedekah teh. Ya ngobrol ya teh, ya ngobrol. Ya, nah yang naon ya? Yan. Yang naon? Towel ieu mah towel ya. Towel heula. Tah. Yang naon? Tah. Sok. Tuh naon cenah? Hayang hayang bacang. Nya sok. Bacang tuh. Engke kitu pesenkeun engke. Engke wabi pepesen. Keke wabi pesenkeun. Tuh. Hayang tai. Nah, tah. Ayo nikmati. Aduh, haus. Haus. Jadi kumaha tos beres masalah sedekah. Tos. Tos ah. Tos. Unggak euy. Saha nu unggakna? Adong. Adong. Adong unggak. Unggaknya besepi nya. Wadaya sampai ke batu katu. Tuh.